Reng-rengan Satuan Lalu Lintas Polres Cimahi ngalakonan pamariksaan surat antigen kanu tarumpak kendaraan di saluaren kota atau wisatawan di lalawak wisata Lembang Kabupaten Bandung Barat poe Sabtu mangkukna. Para wisatawan anu teu diwewegan surat bebas COVID-19 wajib ngalakonan rapid antigen gratis anu disiagakeun ku Dinas Kesehatan Bandung Barat. Pikeun nyengker turta neuteuk sumebarna virus corona di tempat wisata, Satuan Lalu Lintas Polres Cimahi ngalakonan pemeriksaan surat antigen keur nu tarumpak kendaraan ti saluareun kota di lalawak wisata Lembang Kabupaten Bandung Barat. Saban kendaraan plat Jabodetabek dieureunkeun ku petugas pikeun dipariksa kalengkepan protokol kesehatan tur surat bebas COVID-19. Lianti kendaraan minibus, sajumlahing kendaraan mobil travel jeung bus pariwisata milu dipariksa ku petugas. Sajumlahing wisatawan anu teu mawa surat bebas COVID-19 wajib ngalakonan rapid antigen secara gratis anu geus disiagakeun ku Dinas Kesehatan Bandung Barat. Warga nu mondah rapid antigen diperdimulang deui ka wewengkon asalna. Masih banyak masyarakat yang tidak bawa surat bebas COVID, Bang, diputar balik seperti apa, Bang? Jadi CB-nya masyarakat yang memasuki wisata Lembang ini yang tidak membawa surat keterangan sehat, rapid antigen atau PCR, kami tawarkan untuk melakukan rapid antigen gratis. Kurang lebih jero sajam aya 70 wisatawan anu nyorang rapid antigen di eta tempat, turta 20 wisatawan anu mulang deui ka wewengkon asalna. Ngaliwatan eta pamariksaan antigen ka para wisatawan teh dipiharep bisa neuteuk turta ngurangan sumbarna virus COVID-19. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.